bauan Ti orang kesehatan ti ahli kesehatan najan di masjid Manabae usahakan nyanak sapput tangan ceang Hai bilamana eta karpet kekenaanku virus atau bakteri orang sujud kannya itu kan dimana orang makesapu tangan bawa orang artina lebih meminimalisir kemungkinan penyebaran kartos sta ngajak mawas burdah gitu gen panai Tuh, sujud karena sorban serrangan dimana uh, uh sama uh, ampran tinggal Jian pararan dimana palaai kehamangan di tempat nu terbuka uh, uh WC uh, naon ia tinggal di tutup ke dimana pongka hutang era ngaliwat kayak mahna uh, sian ditagih Ki lempang itu kan kankat tinggal dikuru punan gitu kan ha tuh jadi teka pangi kurek nag yang Paloba Masya Allah di mana ternyata di jalan ayaah bawaun gitunya pemowa ajagan walaupun nore berkat sohi aya eh kere sekte tenang hampar sa Bu ya ia gaduh doma tapi tergaduh tamang ya dijen tamang banyak tenang tenang, tenang. jadiwal hasil Masya Allah kan Masya Allah kan? di jalan aya anu Renarogahala make pakrang ingat ia bisa jadi senjata ya Ya bisa jadi senjata kan deh. ya bisa jadi senjata, bisa notogen, bisa newak bedog ya gitu kan. Oh, wah oh, loba manfaat Nah tuh kan. Lalu meninggali karena hiji wey. protokol kesehatan, selengkap dina ajaran Islam protokol kesehatan. Ya, masya Allah. Tulu dina gerakan salat, tartib bacaan anak kan? Masya Allah. Ia ngatur nafas. Tuh, Masya Allah, ya refleksi jantung. Oke, ya terapi mental. Ya, karena dina sholat, dipusatkan hati kasaha. Ke Ka Allah, munajat kasaha. Curhat kasaha. Masya Allah, ngadoa kasaha. Ke Ka Allah, anu sempurna. Ya terapi mental. Masya Allah, terapi hati. Hati jadi tenang. bayangkan kurang hati jadi tenang awak jadi sehat gerakan salat kebehana anak asal tartib sing bener malahmun bisa Subhan Robal adimi a 11 kali diteken tur teh mata cager Dina sujud diillaan ditekuk ia punukna bujur na diangkatkan kalau luhur ditekanken tarang kurang dikeningan lamun eker pu yang gennah ditelnya sa di ayah saraf komo di zaman Kiwari fungsi salat sangat-sangat lebih penting pisan Dinas sujud kegah ditekuk naon sabab karena jelemak ge biasa nyo HP lamun jelemah biasa ningali HP mungkin bakal tegang saraf dinadinat punut ges tegang Dina punuk bisa jadi darah tinggi jamgan si ingat ya yeah. kayak bisa tuling karena jantung jeng sabangs sana nah nyager gen anak ditekuk sing lila Dina sujud sing loba salat gan Masya Allah terutama salat tahajud Dina waktu seger udara alus disunatkan salat tahajud lamun meninggal karena protokol kesehatan kita ini sudah melebihi Wah sudah hebat Di ayat di agama saja Masya Allah Tabarakallah Can berbicara tentang puasa Sumu tasihu Janji Rasul Puasa maraneh Pasti caget. Can nyaritakan barang dahar acan Naun dahar acan Ia anan Masya Allah kegiatan amaliyah anulaina Itu harus merupakan protokol kesehatan Subhanallah begitu Agungna ajaran Islam urang wajib syukur ke Allah ke urang-ku dijalankan dijalankan tak candai ke cara pola makan tak candai naon anu dimakan nu dikonsumsi Qu Raulullah Shallallahu Alaihiallam saddayana jadi protokol kesehatanadaana badai tuang uyah gelap Ya? Masya Allah tuang ku panangan ente nga ngosenok jadi ayaah jat-jat kadek gitu kan lu jadi vitamin itu gan Anda bisa gancng bubuk ke nga ke menghahancurkan makanan jugaah bangana sehingga di usus uh, eh capin bilamana makanananuges diremasku uh, panangan urang gan eh uh, sabab gancang busuk nah Komo lamun nilik karena keberkahan bahwa panangan jalma-jalma anu muslim eta sok dipake wiridan. Eh, etasok eta sok dipake ngagungkeun pangeran. Allahu Akbar ngagungkeun sata Ngagungkeun Allah, Masya Allah Pakai ngadoa, atuh kan? Dipakai subhanallah, subhanallah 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 subhanallah. Dikir jeung sabangsana, nempel keberkahan dina leungeun. Lain dina senok Dina naon? Dina lengan. Ingat, lain dina senok. Ya. Sebenarnya mas senok mat, ia justru bertolak belakang dengan protokol kesehatan. Tapi makan secara islami, make ramo lengan anuges dicuci hela sampai mehna kuku nage bersih, dengan gitu daya kuku panjang. Masya Allah, maca doa hela, Bismillah hela sehingga hadir keberkahan. Masya Allah dan berkah tina panangan ia tu dihuaapka tuangan karena paham urang nggak ia panangan hanya nepi karena biwir urang teasup karena jero Baham orangrang sehingga ia tetap bersih rek ngahuapan sahabat bersih sanggu dina piring tetap bersihlek diharku sahabat tetap bersih tapi lebunmak sonook bus ka jero pertama senok asup karena mulut guys campurjeng e ludah dan andai kata ia jelema berpenyakit berarti ia senok kekenaan penyakit asup gendai karena naon karena piring berarti sapiring tidak boleh dikonsumsi tong borok kubatur ku sorangin ke ulah ngasup gendai penyakit nungkus dikeluarkan ku mana mana nului bener mana nului sehat ulah nganggap pedah mulai sendok.